Hartosna irsal bil hadiah teh mere nganteran kadaharan gitu tah. Nganteran kadaharan ka batur tah. Kamari wa yustahabul irsal bil hadiah. Disunatkeun barang kirim irsal teh kalawan hadiah nek kue, nek sangu, mamen, naon we eta sunat irsal. Wa yukrahu raduha, oh makruh ditolakna. Lamun ditolak makruh. Nah, bakal nyeureun hate batur. Aya anu wajib nolak, aya anu sunat nolak, aya anu haram nolak, aya anu makruh nolak. Kitabna tinggal ningali wae risalah muawana. Ari aya babna mah teu sieun salah, aya kitabna. Ngan siapkeun heula kitabna. Bisi aya nu nyawat tinggal nuduhkeun entong diasomkeun tuduhkeun we kitabna engke ge diteangan cenah teu gaduh kitabna atuh make wani-wani nyawat ai teu gaduh kitabna mah. Jadi ulama teh benten-benten aya madhab Hanafi, aya madhab Maliki, aya madhab Syafi'i, aya madhab Hambali. Mun aya masalah beda jeung madhab urang tong makanya anak madhab batur. Ari urang masuk jajagoanan sok pipinteranan hayo ngeser ka madhab batur bulu kucing suci lah cek madhab Maliki ti leutik teh pas urang teh diajar madhab Imam Syafi'i bulu siraru najis bulu kucing najis hayang napal dina mukena hayang napal dina samping kalau salat diitung teh aya 4 lemar 5 lemar nya batal salatna pan mawa najis. Naon najisna? Bulu kucing. Ning disebut 4 lemar 5 lemar sabab 3 lemar mah sanajan najis dihampura da saeutik. Ai ngaran saeutik teh 3 ka handap. 3 ka luhur mah loba teu dihampura. Seperti di minyak kalapa aya bangke siraru 3 siki aya geus lah piceun we. Ai bangke siraruna rambang nepikeun ka aya 300 mah tuh. Oh dihitung teh hiji ku komputer dihitung ngik aya 300 sabawa teh da geuleuh tuh sanajan barijeng teu aya getih ngalir eta siraru rambang dina minyak kalapa cenah dihampura teh mun saeutik loba mah teu dihampura ing makruh teh hiji lamun 10 beureus 10 makruhna. Aina saon hiji ai 10 on mah sakilo tuh dosa leutik cote sekali aya remen mah kamari mah yang paling jauh aing hampura we kumaha tuh da butuh geus na dihampura ku aing kapangih dikeun maling saya geus 2 kali tah geus ku aing dihampura atuh hampura we ka geus dihampura ku aing tapi awas 3 kali mah nyaho benyo aja aing geus nyiapkeun banding di dieu geus ngancam ti heula nya. Hayang maling dibanding di benyol, anu salah saha pan geus ngancam lamun sakali dimaling dibanding ku aing pan maling nu salah mah. Sakali geus salah ngan dihampura, 2 kali salah dihampura, 3 kali mah ku aing moal dihampura. Datu mah tah amun dibanding teh henteu salah anu ngabanding pan geus ngancam ti heula, geus dibejaan, geus ngabejaan. Lamun can ngabejaan kakara nya si maling sakali teh pan dihampura ya kudu bogana lain ku Allah. Pan ku Allah mah can dihampura. Kudu kumaha tuh eta malingna naon? Kira-kira saharga 4 dinar. Ai 4 dinar teh zaman ayeuna mah 600.000. Pan sadinar 2 juta. 4 dinar bagi 4 500.000 tah maling harga 500.000 moal ke dihampura ku Allah mun can deg-deg leungeunna tuh ieu mah ku jelema geus dihampura apa geus dihampura tah ku jelema geus teu kudu mayar geus maneh maling beas urang teh geus teu kudu mayar hanya dihampuranya tapi awas tong sakali nya tah 2 kali mah rada beda deui babna geus 3 kali mah ngamek pisan. Tak ieu bulu kucing bulu siraru najis hayo aya ceramah cenah bulu kucing sudahlah dimaaf eta nyebut sudahlah segala
tuh apa teu dimaaf belum sudah tetep teu dimaaf ai ngaran najis nu dimaaf teh anu ceuk ulama yufa anha dimaafkeun anha teh najis namanya ari ceuk ulama teu dimaaf ai ceuk ustad dimaaf mah nya meunang anu ceuk ulama nu ceuk ustad tong digugu kahartosnya. Jadi madhab urang teh ngomong kieu madhab batur ngomong kitu tah madhab urang dicepeng tah ieu sami. Tadi antawisna penjelasan para ulama nolak waktuna aya narima waktuna aya ngan ku dibagikeun deui bejakeun ka jamaah-jamaah bahwa ieu teh dinarima teh lain yang urang jang bagikeun deui kadah kitu bisi dicontohan Imam Syafi'i ge bari teh ku urang ditolak raja mere mah ditarima teh itu tuh loba-loba fakir miskin butuhan pisan bagikeun deui sadayana. Kitabna risalah mawana wa yukrahu raduha makruh nolakna ila li udrin angin kana udur wa yustahabu jeung sunat opal musafahatu sasalaman indaliko nalika papenak sunat sasalaman nalika papenak jeung sasalaman teh kudu make ilmu deui ulah sasalaman dipencet abdi ge baheula nyengir pan make cincin di dieu pan abdi mah sasalaman teh dah mah jangan dipencet abdi nyengir we nyeri dikit tuh tak ulah sasalaman dipencet ulah biasa we memang lain jahat lain heureuy ngan bakat ku sono mah dah mau dipencet itu malah nyebut tambah abdi nyengir we kunaon tingali nyeri amun aya cincin di dieu teh mah dipencet nyeri tak kagencet tak ulah biasa we jeung ulah dikitu-kitu deui eta mah nu kikian mah presiden biasana kurang melin presiden tuh biasa we. Kadua cium tangan punten je cium tangan teh tangan anu dicium karena irung sekali bibir gitu karena irung nah gitu cium tangan teh bisi aya nu terang budak ayeuna cium tangan karena tarang gitu aneh eta mah nurutan artis nurutan bintang film nurutan jelema-jelema di kota nu teu boga ilmu. Budak leutik ayeuna ka guru cium tangan kana tarang gitu. Si leungeun guru ti kana tarang. Ka indung kitu. Ka dieu kana irung. Ka guru kisah kana irung. Cium tangan teh. Tah kitu da keberkahan teh ka ingsre. Hartosna cium tangan teh lain tangan dicium tapi ka irungkeun. Lamun cium tangan ngan kade lamun rumah satos kadahar jengkol tak ulah nyium leungeun guru da pindah jengkolna teh kada leungeun guru. Ieu mah lain beja lain carita. Tuh urang teh tos kadahar jengkol da reupeuh teuy geus beres. Saeng cium tangan tak ulah biwir kana leungeun kiai ajengan ustad tapi irung kitu cium tangan teh diingseun. Nah, sareng makruh ngangge minyak wangi di dieu teh kitu. Makruh tong seueur teuing. Minyak wangi sakitu tah oleskeun atuh dieu nya mangga. Di dieu mah pan peranti barang emam. Engke mun urang barang emam jadi seungit. Jadi ulah dina ieu ulah. Abdi kan jamaah. Moal dibejakeun ngaranna bisi ngupat. Jamaah abdi hayang make sunah Nabi. Ngiring ngaji jeung abdi. Ka Karawang. Minyak wangi jar aswad kita dibalur kabeh tuh sa mobil seung teh mah ceeta tuh mandi heula lagi oke minyak teh kieu teh kitu tong dibalur beungeut mah tuh leungeun dibalur pan cuma haji sunah sageutik loba batil tuh da batur teh aya nu resep nu henteu keur minyak seungit teh ai pas barang keur emam tong seungit teuing dibalur kabeh leuheung ieu Hajar Aswad geus kolonyo anu campur di duyung teh si imam atuh jangan modal ke minyak mayit teh ya kolonyo putih duyung da sebel tuh tak ulah bulan puasa jumaahan yang minyak wangi makruh sanes bulan puasa sunat kangge minyak wangi sunat dina bulan puasa mah keur puasa makruh kan gitu tah babna
Tah lamun dina ieu mah engkin mun barang imam teh kedah wawasu. Da minyak wangi teh aya nu campur alkohol, aya nu wangina teh mun ka imam teh sebel. Nantak ulah di dieu tah. Ieu mangga. Nah acu. Tah di dieu terus teh kahiji sasalaman maksana cium tangan teh ku irung kitunya tah ka putra urang ka incu urang ka murid urang bejakeun ku irung sanes ku mun ku bibir ciduh urang bakal pindah karena leungeun guru mun ku bibir jeung mun cium tangan ku bibir teh ieu teh baseuh teh kana guru teu sopan saur ulama lain jeung abdi tuh tah cium tangan hartosna teh kitu sanes kudu dicium diingsreuk tah kitu leungeun guru teh jeung guruna di kade ulah tos ngadahar jengkol kudu sami-sami ngahormat panyawa sok dicium tangan ayo tos ngadahar peda teu wawasu dicium ku murid teh pan pingsan ulah tah imalin heureuy nyaan jadi guruna atuh kudu wangi muridna bah biwirna kade ulah si ciduh teh ulah pindah kana pandangan anu dicium nya wa yustahabu jeung disunatkeun opo ayastahdina menta idin menta istadana yastadinu istidana ditolab tu ayastahdina menta idin si uang alaman ka jelema aroda ngarepkeun ya si uang aduh heula ing manjing alih si man disunatkeun sunat diganyar menta idin menaik asup ka hiji jelema jeung wa idastadana tatkala menta idin wong ieu ajaran Rasul di mana menta idin si wong pakila dibasakeun nahu kade wong lain man ka wong man anta saha eta palayakul ana entong ngomong abdi ulah nabi ngama bal yakulu ana pula na panto ya tok assalamualaikum waalaikumsalam saya tah abdi entong nyebut abdi sebutkeun ngaranna cek nabi abdi pemboga ngaran tuh tah nyebut abdi hungkul teh teu meunang maksud teu meunang teh pan di jero nu nanya teh hayangnya saha maneh saha eta abdi ali abdi mah ngaran pribados kami itu contohna Jibril kitabna Futuhatur Rabbaniyah Syarah An-Nawawi tah teu meunang nyebut anjing, nyebut bagong, nyebut sapi ka jelema. Tuh anjing, babi, tuh sapi sia teu kenging. Syarah Agar 5 jilid ya. Jilid kalima kagenep ya. Kieu bahasana. Babul istidan. Mungkin nyaritakeun salam dongeng ta'ala tak dalilna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dongeng ta'ala. Taiwan istidan heula ye. Wa yang bagi idastadana ala insanin bisalam aw bidaqil ba. Jeung peryogi di mana hiji jelema minta izin ka batur kalawan maca salam atau ngetrok panto bidaqil bab teh ngetrok panto. Pakila lahu maka ti jero teh aya nu ngomong man anta saha maneh tuh aya kula oh po aya kudu ngucap ieu ana fulan bin fulan abdi si anu bin anu atau abdi si anu urang anu mun jaet teh mah abdi mang jaet tati pleret kalah kitu sebutkeun ngaranna sebutkeun bapakna supaya wauheun aw pulan alpulni atau abdi si anu urang Purwakarta oh akang muhun tadi buka panto aw pulan almarhum bikada abdi si anu teh tak kedah ngajelaskeun memeh dibuka panto teh sebutkeun ngaran jeung bapa atawa jeung lemur atawa jeung lanihan mun teterangan saha eta abdi ta eta teh terangeun eta teh makruh. Nabi Muhammad langsung nyebut ngamek anak-anak aing saha eta abdi we sebutkeun ngaranna. Nabi ngamek. Jibril ka langit
Mi'raj jeung Rasulullah. Langit pertama buka panto saha eta Jibril jeung saha Muhammad. Bejakeun ngaranna Jibril jeung Muhammad. Nyontok. Paruman. HP non. Au pulan almarhum bikata. Au ma asbadai bihaisu yahsulu atarifu tamu bihi supaya hasil nyahona eta jelema kenalna eta jelema ka manehna dengan sempurna. Wa yukrahu ta dalilna ieu makruh. Menyebut makruh kudu aya dalilna. Sarah Adkar Imam Nawawi atau na adkarna bala nyarikeun wa yukrahu dimakruhkeun apa ayak tasiro ngaringkes si wong ala qaulihi kana ucapan si wong ana saha eta abdi makruh, saha eta bujang, saha eta abdi bujang sebutkeun ngaranna. Aw badi saha eta abdi pecinta akan. Ayeuna saha anjeun abdi anu minta anu sebutkeun. Di jeung di dieu sebutkeun dimakruhkeun cenah ngomong abdi nyebut abdi hunggul. Wa yukrahu dimakruhkeun apa ayak tasiro ala qauli ana. Taras ikieu Rasulullah SAW nyarios pi hadisil Isra al masyhur. Suma soida bi Jibril, terus kami naik jeung Jibril ila samai dunya ka langit dunya. Pas tabtaha terus abdi minta dibuka, terus Jibril minta dibuka. Buka pantau, ta langit aya pantauan. Jibril naik ka langit kahiji. Geus di langit kahiji minta dibuka, buka pantau. Jadi dalil langit aya pantauan kahiji eta. Kadua mun ngaduakeun mayit kieu, Allahumma ftah abwabas samai li ruhihi. Ya Allah bukakeun lawang-lawang langit jang ruh ieu mayit mun ngadua di kuburan. Allahumma ftah abwabas samai li ruhi. Ya Allah bukakeun ku Gusti lawang langit pikeun ruh ieu jelema. Aya lawangan. Jibril kaketrok. Buka pantau saha kakila dibasakeun man hada saha eta qala cek Jibril sebut ngaranna Jibril. Oh Jibril kila waman maka saha jeung maneh qala Muhammad. Cuma soida bi ila samai salisah wa saniyah wa salisah wa sayhina. Terus abdi naik ka langit kadua katilu sampai ka tujuh saha eta Jibril jeung saha Muhammad. Disebutkeun Jibril disebutkeun Muhammad. Tak ieu dalil jangan gugat Apollo ka langit ka bulan. Ari Apollo ka bulan mun lewat langit kudu kaketrok si Mister nanti Mister Deko mangsa Mister naon deui tanya astronot anu ka langit kaketrok saha eta itu meureun gitu pai mah teu sarepet we ka langit nepi ka bulan digamarkeun dina PMP IPS itu teh astronot Amerika menginjakan kaki di bulan mawa rangsel nancepkeun bendera make helm ke ari kitu aya operasi tilang jeung dina rangselna teh bangsa teri nya timol eta nancepkeun bade atuh da abdi gede SD apa guru PMP abdi nyarios jang cek agama mah kita tong percayanya abdi di sana biasa cek agama tong percaya jadi pelajaran sakola we geus. Astronot menginjakan kaki di bulan teh panas, petelan matahari. Jeung eta nanceupkeun bendera sagala di bulan. Helm buka helm. Astagfirullahaladzim, mama gentur nyarita, ka mama picung nyarita, emang cenah langit teh kapas. Kapuk bisa ditembus. Jibril ge minta dibuka ieu. Naon teh nyolonong. Nepi ka bulan. Malah ang baroh nyarita ceuk mama sempur cenah. Aya jelema ngomong tos di bulan cenah. Mawa keusik, balik ti bulan mau keusik. Mama mah cenah mawa careu tos di bulan teh. Careu bulan. Diheureikeun mama mau careu cenah di bulan teh.
Ai cara bulan heureuy ngaheureukeun gitu. Urang mah mau cara balik ti bulan. Tah, anehna teh ayeuna. Pan ayeuna mah palinter jelema tat eueuh nu wani ngomong saya sudah piknik rekreasi ke bulan. Lamun eta baheula jelema palinter moal wanieun tah ngomong ka bulan da bakal didebat. Baheula mah barodok keneh. Ayeuna mah eueuh nu ngomong da sieun. Ya Bapak Ibu punten ya. Ceuk akal we heula. Da abdi ge apal nu nyebut meunang aya. Nah, Kiai Haji Sirojudin Abbas dana kitabnya. Kitab ieu 40 masalah agama. Apa saha nu percaya ka bulan seueur ulama-ulama ge. Ajengan-ajengan media gitu. Sapertos di Mekah, tah Syekh anu percaya teh. Kitabna aya. Adwaul Bayan, Imam Singkiti di abdi aya kitabna. Tong percaya. Imam Singkiti. Tuh, tah. Di antawisna penjelasan para ulama, ayeuna lamun bisa ka bulan, ayeuna teh pan jelema balaleungna, palalinter. Jadi mun liburan teh geus ka bulan. Jak urang liburan sabaraha? Saminggu libur panjang ya, urang ka bulan pasti karena itu mun bener bisa. Kahiji palinter, kadua baroga duitna, komo jelema pambeunghar-beungharna mah. Hayu nyewa Apollo nu ka bulan. Tapi teu kabejanakeun. Namun sababna da geus palinter sieun di komen. Ta ibu sunat maca salam nalika asup ka imah. Di mana maca salam nyungkeun izin naik tamu ulah dihareupeun panto nyang hareup ka jero. Kada digigir tadi dia ka ditu ka dieu. Begitu dibuka moal ningali ka jero. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pas dibuka panto ngalieur, oh akan di dieu. Kan itu jadi ulah nyang hareupan panto. Sabab mun nyang hareupan panto pas dibuka bisi aya nu kabuka orang. Itu ulah kada ulah nyang hareupan panto. Tadi dia pan disebut je. Wa yustahabu assalam inda bait wa ilam yakun fihi adun sajan ora ono iku ping dalam bait apa hadun nong sawiji. Sajan wasa saha sunat assalamualaikum. Tuh. Wasa saha assalamu alayna wa ala ibadillah sholihin. Ji dua dah. Assalamualaikum, assalamu alayna wa ala ibadillah sholihin. Wa yustahabu disunatkeun liman kali wong atosa bersin man apa yakula inta maca. Inta ngucap si wong. Alhamdulillah ala kulli hal. Alhamdulillah uti jenis puji kang papat ikulillahi tertentu kepada Allah ala kulli hal ing atase saban-saban tingkah. Payakul maka ngucap sapoan wong yasmangung arungu yakman. Payakul ngucap sapoan wong yasmangung arungu man ing si wong atosa. Jelema bersin alhamdulillah ala kulli hal. Tanu ngupingna ngomong kieu rahimakallah atau yarhamukallah. Yarhamukallah fil mudhari rahimakallah muga asing sira sapa Allah. Payakul ngucap ya si anu bersin wa anta yahdikallah. Wa anta uti sira iku yahdika nuduhkeun ing sira sapa Allah. Wa yukrahu dimakruhkeun apa man ulma'i nyegah cai, wanar nyegah seuneu, wal milhi nyegah uyah. Dimakruhkeun nolak, dibere cai nolak, makruh. Dibere seuneu nolak, makruh. Dibere uyah nolak, makruh. Biasa dibere minyak wangi sok aya nu mapai ding di minyak wangi di oles-oles sama ulah ditolak, makruh. Asongkeun. Nah, ulah wias entong. Batur mere seuneu mere uyah tarima. Eta mah mun ditolak makruh. Penjelasanana mungkin insyaallah sen payun. Ayeuna mah wal khamirati wal ibrati. Wal ibrati jeung jarum wal khamirati entong maka di logat. Ieu aya dua logatna entong maka. Urang tinggal komusna heula. Aya nu logatan khamirati. Aya nu teu aya. Wal ibrati jeung jarum. Warudu sa'il jeung makruh nolak anu mere, nolak nu mere lain menta. Anu jajaluk nolak anu jajaluk nolak pengemis. Wa yukrahu dimakruhkeun apa dusail nolak jadi nolak teh eueuh gitu. Punten nyungkeun sedekahna menta eueuh awas mangkat tah eta teh makruh aing nyeri mah haram. Ieu menolakna secara bagus hayang boga ulah tolak sabaraha we berena.
Beda deui jeung nu ngamen eta beda deui babna mun mere teh itu kieu mere teh mah tos ieu mah kanggo meser es jadi lain buruhan nyanyi babna aya engkeun seperti Pak Ogah terang Pak Ogah dina bunderan ning aya nu nyepar parkir tapi da teu kudu di parkiran ge bisa tah eta mun mere teh karena sieun karena era ari mere unggal liwat urang unggal mengkol ka dieu beda deui jeung parapatan anu power mobil aya anu parkir iya aya mobil liwat heula terus masuk ayo lewat tah eta mah aya gawe bisi cilaka ieu mah di bunderan nek liwat teu make nu kitu ge da bisa urang teh mengkol teh teu kudu diparkir aya ge nu cicing di hiji tempat seperti di kota-kota ditungguan ku tukang parkir bisi aya maling bisi pahili tah eta mah pan jasana aya naon jasana eta pan tempat batur itu anu ku abdi dibahas ka pungkur teh di dieu parkir tadi bumi tetangga tadi nyadiakeun tempat parkir wajahan kudu mayar entong cap nuhun entong cap nuhun teh sekali nya urang teh pan nyanak motor ya tuh tetangi panggilnya nyadiakeun tempat parkir tah wajahan kudu mayar anu di pinggir jalan ge angkot ning semayarnya eta tah sami tah aya nu tunguna beda deui